Warzuqna ya Allah fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayat. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, bil khusus ka kiai-kiai setempat, khususna pisan ka guru urang Kiai Haji Supendi. Salah, Kiai Haji Subandi. Hampura loba kasalahan, nu lain kiai di kiai-kiai, nu kiai asli di lain-lain, nu tadi mah lain nu teh lah. Oge ka para aparatur pemerintah, nu alhamdulillah Bapak Gubernur, Bapak Bupati, Kapolres halal hadir di imahna masing-masing. Para qori hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Simkuring khususna umumna urang sadayana dina saah ieu tiasa kempal di dieu ku terdorong rasa cinta ka Allah, cinta ka Kangjeng Rasulullah, cinta ka para warasatul anbiya. Ku modal cinta etalah alhamdulillah di mana aya pangawasan urang selalu hadir, hayang dibeungkeut jaga di akhirat supaya dihijikeun jeung ahli-ahli Allah. Bahkan polisi ge polisi wari hadir hayang ngahiji di akhiratna lain jeung Jokowi tapi jeung Allah. Sabodo di dunia mah kumanyana bae eta mah. Di akhirat mangke urang butuh ka Allah, butuh ka Kangjeng Rasulullah. Anak kula sok nanya, "Bung besi polisi, Bung ka ditu ih ceuk kula polisi ge jelema." Cek emang jelema. Jelema lah.
Sekali deui alhamdulillahirabbil alamin tanpa aya muatan-muatan urusan-urusan pilpres. Urang menuju ke akhirat supaya urang kabehan terbuka hati urang. Dunia masa pira dunia nu jadi presiden paeh, nu jadi gubernur mah sarua. Jadi polisi modar, jadi masyarakat koit sarua kabeh kiai ge pae. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang masih kene terkurung ka suasana Idul Adha, lebaran kurban. Nu alhamdulillah di Indonesia mas ragam Rabu sebab malam minggu teu hasil ru'yat dipaksakeun dia moal bisa jatuh pada hari Senin Salasa Rebo ngahenen karasa jero maksudna lebaran Rebo si masuk aju macem-macem. Geus atuh lebaran Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu masih keneh tasyrik. Lamun urang ngajujut tina masalah kurban, kitab inti nama tina Al-Qur'anul Karim, urang nempos sejarah baheula teh aya hiji nabi anu istimewa ngaranna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Kangjeng Nabi Ibrahim teh dakwah lain heureuyan lantaran bapakna ku anjeun Masya Allah penyembah berhala, lain sekedar penyembah berhala tapi pembuat berhala. Raja anu kasohor baheula biadabna Raja Namrud, di mana teu nurut ka raja paehan bui Masya Allah kan. Namrud mah sarua jeung Firaun. Mudah-mudahan raja-raja di urang mah ulah cara Namrud, ulah cara Firaun lah, orang maningan cara Haji Jaya baik itu tah. Maksudnya mencitan jelema be gitu. Kangjeng Nabi Ibrahim teh singkat nama dakwah, sanggeus dakwah eleh dakwahna Raja Namrud teh secara lisan, tetapi ngaran-ngaran raja atuh di jalan buluh Ibrahim paehan. Cak para penggawana Maharaja maehanana kumaha beuleum Ibrahim. Masya Allah, instruksi Tuan Raja Namrud dilaksanakeun ngagedurkeun seuneu nu luar biasa, nu mawaan kayuna himar teh ngaranna begal. Eta himar nu mantak datang ka ayeuna nya nama ceurik bae lantaran boga salah mawaan kayu jang meulem kakasih Allah. Dak sorananya nama kos nu cerik mun urang ngadenge ye ge ye Amir mun hees okos himarnya na aya meureun sarupa umahnya ya 12 lah himar terek jaritakeun lawan ieu barek jaritakeun kasimpulanna nama Kangjeng Nabi Ibrahim teh dibeuleum. Masya Allah karim lantaran seuneu ngagedurna nu pohara ke nyaritakeun bebeuleuman dibeuleumna Kangjeng Nabi Ibrahim mah insyaallah ke dina tafsir di waktu-waktu lain. Ieu marek nyaritakeun kurbanna dijepret lantaran panas mun dideukeutkeun make jepretan dibandring cek urang Bandung mah ketepel, cek urang Cilongok mah jepretan. Ya pada bae jon kimrine gewe
ya pada jepretan lah dijepretkeun blek kada seuleuh sakitu ngagedurna dikhitab ku Gusti Allah ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Hei sana awas ya cek Gusti Allah sia makhluk aing Ibrahim makhluk aing lamun ngerasakeun panas makhluk aing nu ngaran Ibrahim dicoret ngaran siat tina ngaran seuneu. Masya Allah jadi naon atuh cak seuneu aing ieu kuli barda tiis meneh wassalaman awas jadikeun kasalamatan. Eta Kangjeng Nabi Ibrahim begitu datang ka sana Masya Allah tiis luar biasa. Bahkan Kangjeng Nabi Ibrahim teh nyekelan sana tiis awat cenah Masya Allah langsung Kangjeng Nabi Ibrahim ku tiis-tiisna alhabatan di aser kuari ge lamunan WS ieu kateulihan Nabi Ibrahim ya. Kuari kateulihan Nabi Ibrahim. Masya Allah kari. Di samping sare tatangkalan jararadi. Nungaran anggur, nungaran apel, nungaran jeruk. Berbagai-bagai bubuahan. Masya Allah Kangjeng Nabi Ibrahim hudang kaget. Ieu baja apel ieu baja jeruk tuh Kangjeng Nabi Ibrahim dibalangkeun ka seuleuh bubuahan loba di Imah Haji Pendi mah urut loba di hes di padang hes eueuh komo tatarina eueuh mah atuh eueuh bae geus. Nah ieu ge khawariqul adat teh termasuk min jumlah belah kencai mah ya Kangjeng Nabi Ibrahim istimewa Masya Allah dan bantah kuari sok diwirid ku urang Cisoka Kaki Wahab gamen teh coba ge Ki Ato Ki Nurjaya pernah ku kula dibere wirid ji wirid ku Ki Nurjaya langsung nyekal seuneu tutung ulah jelakeun ka kula ngawirid aja teh khusyuk Masya Allah Haji Pendi dibere deui ku kula beuh kuari ge buukna putih keneh eta teh urut kabeulem tadina beureum bari putih bahkan mun dibuka calanana putih jerona ge sakudur awak putih kabeh tanda geus tereh ka ditu nah geus kesimpulanna mah Kangjeng Nabi Ibrahim salamet Kangjeng Nabi Ibrahim dibelem di mana cenah kieu tempatna Turki. Besi ibu-ibu bapak-bapak hayang ningali tempat pembakaran Kangjeng Nabi Ibrahim yuk jeung kula ka Turki deui ka ditu. Kuari nyencelengan sapoena 100 perak ka dituna 50 juta. Sabaraha taun enta sih? Kaburu parae. Di Turki Masya Allah karim Kangjeng Nabi Ibrahim harita langsung berangkat ke Yerusalem tidinya Gusti Allah ngainstruksikeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim hai Ibrahim anjeun berangkat ke Syria Syam. Kangjeng Nabi Ibrahim berangkat tanpa pamrih jeung istrina Siti Hajar berangkat ke Suriah ke Syam. Tidinya Kangjeng Nabi Ibrahim titah ke gunung. Berangkatlah Kangjeng Nabi Ibrahim munajat diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim. Wa qala inni zahibun ila rabbi. Cek Kangjeng Nabi Ibrahim simkuring di piwarang ku Gusti Allah di Palestina ka Suriah ka Yerusalem inni zahibun ila rabbi sayahdin piwarang munajat pepentaan nu bakal dituduhkeun ku Gusti Allah
nu bakal dibere ku Gusti Allah naon nu dipenta ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ibrahim teu loba pamenta Rabbi habni minas sholihin. Gusti di samping abdi nyuhunkeun pangampura ka Gusti, keluarga abdi nyuhunkeun pangampura Gusti, umat abdi nyuhunkeun dihampura, jang kelanjutan agama Gusti abdi teh nyuhunkeun putra. Lantaran abdi can dipasihan putra Gusti, pasihan abdi putra ngan ulah saanak-anakna. Ai sakadar jang tukang nonton TV mah ulah Gusti, jang kadar sakadar WH-an WH datang tuntung nama ulah Gusti, jang sakadar mangun cimplong mah teu hayang abdi teh Gusti. Abdi mah hayang minas sholihin, abdi mah hayang dipasihan putra anu sholeh. Masya Allah, ibu bapak penta ka Gusti Allah. Jang perjuangan agama selanjutnya pondok pesantren teh kuari teh makin tenggelam, dina ayana kiai na teh geus acak-acakan. Kiai mah koridorna, kiai mah sekupna hanya sekedar ulama. Ulama teh ngembangkeun agama, di mana celek ngaji, di mana celek ngaji lain nyaritakeun nagara. Kuari acak-acakan lantaran kiai ilu campur di agama, ilu campur di negara. Nu nagarana lain bentuk syariat, nagarana negara jurig di Indonesia. Sanu mimilu atuh jadi jurig. Mantep kiai nu mimilu di negara kiai caksia tama. Aing mah toser doang. Ai polisi mah emang tiba heula jadi jurig cenah mah. TNI jadi jurig mah emang jurig negara cenah mah. Atuh kunaon kiai haju ka babawa. Masalah nu jadi masalah aja kiai ge sarua jelema boga kahayang agama jadi acak-acak. Iyalah jadi permasalahan di Indonesia, pro dan kontra dibahas. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat termasuk Banten membahas tentang kelanjutan agama setelah diacak-acak ku para kiai. Asup di kementerian, asup di DPR, asup di kebupatihan, asup di gubernuran. Aya eueuh hasilna kiai nu aya di DPR, poin mana nu geus dihasilkeun ku kiai eueuh sama sakali. Jeung henteu maksud dararawah di dinya teh. Kula akrab jeung Kiai Haji Zainuddin MZ almarhum, ketika manehanana ngobrol jeung kula, bukan dunia kiai ternyata DPR. Saya insyaallah kiai masuk di DPR itu niat dakwah, tetapi ternyata sulit dakwah di dewan. Saya tarik mundur, kemudian berangkat dakwah lagi. Nah, nunduk coba-coba kuari jadi DPR, delekeun Rarang Sadan. Kiai baheula nu asup ka Golkar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuari anu ngadukung PDI, wassalamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Maksudna agama, ieu mah agama, urusan kelanjutan dirina, pembangunan jeung wawasan atuh leuwih agama. Atuh Kinurjaya bage geus teu bisa nyebutkeun cau. Kinurjaya ieu naon? Au, cau tolol. Au. Ki Subandi baheula teu bisa nyebut cau. Au. Hei, Kiai, cau. Au. Nah, barang kukura geus diservis, wali bisa nyana cau horeng. Nah, ieu Ki Subandi ge geus diservis we. Cau. Ki Wahab mah, wali ge cadal keneh lau nyana mah. Eueuh masalah ngan agama cadel. Urusan negara pasehat, urusan pembangunan istimewa, urusan agama cadel. Iyalah nu jadi masalah di Indonesia. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, Kangjeng Nabi Ibrahim mulih ka bumi, masya Allah karim. Telila Kangjeng Nabi Ibrahim dipasihan keturunan tina hasil doa munajat di hiji gunung. Istrina Siti Hajar ngandung, masya Allah, borosote seorang anak lalaki. Kasep nauh tanding. Ibu lamun nyaritakeun kasep mulai neuleuh ti dia ya. Ieu mah ye beungeut
belah ditu teh naon ngaran solear kabeh kok mau ieu raja solear ieu mah ngan pada buntutan doang atau tinggal kurang dijieunkeun bae kuari waduh kasep ya Allah ya Rabb Kangjeng Nabi Ismail mah begitu borosot dilalayan ku tatangga eueuh nu nyebutkeun teu kasep timimiti tarangna halisna irungna geus bentuk pikasepeun anu luar biasa kacaritakeun terus rada gede beuki kasep arulin di luar teh babaturan-babaturana isin ku kakasepan Kangjeng Nabi Ismail alaihi salam kasep teh lalaga kasep begitu naik 7 tahun katingali kakasepan Kangjeng Nabi Ismail naik 10 naik 11 12 13 Masya Allah geus menghampiri balik luar biasa kasepna loba awewe anu penasaran hayang neuleuh Kangjeng Nabi Ismail ku tenar-tenarna kasepna eta awewe lamun geus digali Kangjeng Nabi Ismail saminggu teu dahar teu kae masalah seubeuh bae urang lamun kuari seubeuh neulah beungeut aja pede lapar malah keluar pereup Masya Allah bedana Kangjeng Nabi Ismail nu bantak Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an ya Allah ya Rabb dibungakeun Kangjeng Nabi Ibrahim bi ghulamin halim fabasyarnahu bi ghulamin halim Kangjeng Nabi Ibrahim doana diijabah ku Gusti Allah dibere pangbubungah ya Allah bi ghulamin halim dibere anak nu ngaran Ismail halim teh kasabaranana leuwih tibatan sabar biasa disebut aris sabar mah loba tapi mah leuwih tibatan sabar nu biasa istimewa bunga anu kacida Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Siti Hajar di mana isuk-isuk ningali anak nu sakitu kasepna cerdas dan luar biasa eueuh pibendueun indung bapa resep ningali anak jeung dina resepna dina salian ti resep teh capetangna dina salian ti capetang cerdasna dina salian cerdasna babantu ngabantuan imah tangga teh geus teu kudu dititah Masya Allah du jadi bapa jeung indung boga anak Ismail cumpon resepna luar biasa Masya Allah lamun urang boga anak kos kitu ngeunah nah barang geus umur 13 tahun Kangjeng Nabi Ibrahim dibere impian ku Gusti Allah impianana model impianana titah mencit anak nu ngaran Ismail Aisyah sakalana kumaha emang Kangjeng Nabi Ibrahim nu mancak titah mencit anak sasakalana Kangjeng Nabi Ibrahim teh ya Allah ya Rabbi buarahanana luar biasa di mana-mana bulan haji Kangjeng Nabi Ibrahim teh ieu sedekah embe 1000 embe nu ngaran munding 300 munding onta 100 onta lain dina bulan haji bae ketika lewat sebulan 2 bulan Kangjeng Nabi Ibrahim sedekahna 1000 embe teu pernah kurang 300 jamus munding 100 onta ya Allah ya Rabb datang ke masyarakat ya masyarakat kabeh ngarasaan ngadahar daging kabeh ngarasaan nu resep embe daging embe nu resep onta daging onta nu resep munding daging munding kabeh ngarasaan datang ke malaikat kageteun malaikat Masya Allah cek malaikat hamba Allah nu ngaran Ibrahim kubarahan-barahan teuing masyarakat kabeh bunga ngadahar daging kabeh ai kunaon kiai kuari dibere korban masyarakat teu ngadahar daging beak kabeh ku kiai lain di dieu di Belaraja lain Masya Allah tak kiai teh dekeun ngabagi loba nu menta ge teh dibere ieu mah jang kiai ya Allah eta urang Belaraja KTP-na mah urang Cisoka
aya kamodelan antara Kangjeng Nabi Ibrahim jeung kiai-kiai urang. Malah nu ieu mah ulah ka dipencit engke cenah jang sedekah. Nu ieu mah ulah waka, nu ieu mah ulah waka. Dikirim kabeh bangsa jelema-jelema anu dipekadeudeuh ku nyana masyarakat banu menta ya Allah dibere saparapat on. Dibere saparapat on. Aju ku nyana ditusukan digarang. Ya Allah teu datang ka beuteung jadi ceuhil doang. Lord. Masyaallah. Komo tukang mencit mah kulit dibawa ku nyana. Hulu dibawa ku nyana, ceker dibawa ku nyana, jeroan dibawa ku nyana. Heuy, ai ieu kumaha lalakonna? Masya Allah, talancuh lagi talancuh dibawa. Ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob, Gusti Allah, eta anak buah Ki Nurjaya, kunaon jadi kos kitu? Orang dititah ku nyana. Ya Kangjeng Nabi Ibrahim. Wahara Kangjeng Nabi Ibrahim, dalahar ku maneh ta 1000, dalahar ta ku maneh 300. Man munding ta dalahar ku maneh onta. Ya Allah ya Rob. Masyarakat mika cinta luar biasa ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam lantaran nyana mah bebereanana nu pohara. Eueuh hiji tamu nun teh disuguhan ku Kangjeng Nabi Ibrahim bahkan antara Baghdad Suriah, Palestina Suriah, Mekah Suriah, lantaran Suriah teh pusat perpasaran, pusat pasar. Di mana bae nyieun kam-kam, nyieun pos-pos, jang pedagang-pedagang, jang musafir-musafir nu liwat, setiap liwat kadinya kudu disuguhan. Ya Allah ya Rabb. Beuh lamun urang model kos kitu tah kaboga urang dikerahkeun pohara, maka malaikat selalu memandang Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Aya sababaraha masyarakat anu naros oge malaikat Jibril diutus ku Gusti Allah titah ngarupa manusia bareng jeung para inohong para tokoh. Kangjeng malaikat Jibril menghadap ke Kangjeng Nabi Ibrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Ibrahim, aya anjeun popoharaan teh ieu sedekah mani ribuan hewan disodakohkeun henteu nyaah. Cak Kangjeng Nabi Ibrahim, ieu hewan milik Allah lain milik kula. Kula teu ngarasa ngapimilik diri kula anu Allah, dunia langit jeung bumi katut eusina nu Allah diinstruksikeun ku Gusti Allah kita sedekah selama Allah marentah boro-boro hewan. Andai kata kaula boga anak kula mau diinstruksikan kita dipencit ku kula mah demi nurut ka Gusti Allah. Masya Allah kan. Iyalah Kangjeng Nabi Ibrahim Khalilullah. Kangjeng Nabi Ibrahim munajat tadi di pasihan putra sakitu kasepna umur 13 tahun geus rada dewasa. Falamma balago ma'ahu sa'ya, barang Kangjeng Nabi Ismail geus datang kana had sa'ya, bisa ngabantuan indung bapana, bisa ngabantuan tatanggana, bisa ngabantuan naon nu bisa dibantu. Masya Allah Kangjeng Nabi Ibrahim dibere ngimpi. Wa qala ya bunayya cek Kangjeng Nabi Ibrahim anaking Ismail kadi aya naon abah? Ini ra'aitu fil banam, abah tadi peuting ngimpi daon abah. Anni azbahuka, abah ngimpi titah mencit anjeun wahai Ismail. Fanzur madza taro, coba kumaha pemikiran anjeun impian abah teh titah mencit anjeun teh. Kumaha jawaban Kangjeng Nabi Ismail? Faqala ya abatif al ma tu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Cek Kangjeng Nabi Ismail, abah naon impian abah? Berarti instruksi ti Gusti Allah, if'al ma tu'mar, laksanakeun perintah Gusti Allah. Gusti Allah nitah mencit abdi. Ya Allah ya Rabb, pokokna mas satajiduni, abah bakal manggihan ka kaula nurut abdi minas sabirin. Abdi persilahkeun ku abah pencit
di mana instruksi Allah. Urang lamun boga anak kos kitu tah kasep biasa haju ti tadi pencit ambo-ambo meureunanan Gusti ieu banyak kudu mencit anak maningan Haji Pendi pencit daripada mencit anak majanya manggil manfaat Gusti. Ya Allah ya Rabb, coba eta datang kacak tatangga eta bae cenah Gusti. Dia mantaknya nama iilunan jeung kiai ge pamajikan geus doakeun. Nu mantak geus doakeun atuh geus manfaatna. Tuh. Pohara tapi Kangjeng Nabi Ismail mah masyaallah diabadikeun dina Al-Qur'anul Karim dibaca ku urang. Wa qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Kula mah lamun maca ayat eta ngahaneng bekos ku bode etek. Cek teh ieu si budak pohara amat nurutna kanu jadi kolot. Masyaallah. Kanjeng Nabi Ibrahim na sakitu poharana anakna sakitu sabarna hayang amat boga anak seperti kos kitu tah. Urang majol anak masyaallah geus mamawa kampak ieu bae. Bah, kampak leutik ieu bae. Emang jang naon? Tarang abah ya. Maksudna naon sia? Belikeun motor bah. Lamun henteu antara dua kaca jeung tarang abah. Sial teh urang Cisoka mah garoblok. Pol Cisoka. Sial naonan cak abah. Heh, pan kula di pegahan besina ge ku abah. Memeh ka batur ka abah heula. Goblok ibu dah. Ah, ieu bah ieu. Seminggu motor eueuh awas. Mun teu kaca tarang. Nu kadua adina geus mau martil gede bae, Mak. Awas ya mah ieu. Naon sia naon sia? Naon? Lamun kakak dibelikeun motor kula henteu susu emak hiji. Sial boga anak karari amat. Sia ieu naonan, teu bisa naonan. Pokona mah kieu bae geus pokona mah. Kakak dibelikeun kula henteu, awas. Masyaallah. Ieu mah hareudang ieu mah. Hareudang. Ngobrol bae bapana jeung pamajikanna anak urang jadi karari bogan sia si pasantrenkeun modern. Cakaing ge pasantren salap. Lo kadenge budak santri salap mah mau martil paling jara gaji. Ya gara-gara di pasantren modern kos kieu tah. Tanu adina mah mangkaning tah teu pasantren modern acan nya nama. Asan mah sakola tah hasil sakola mah kos kieu. Pan batur ge itu tuh sakolanya jadi DPR. DPR mah leuwih kejam tibatan anak urang. Anak urang mah kampak hayang motor, DPR mah tanda tangan. Duh, jahat sama kos kitu mah. Deh, itu jadi polisi. Atuh polisi ge modalna priwit doang. Jerona mah atuh sarua. Mah anak urang deres keneh sakieu mah ye. Oh, nu bener tungtungna. Oh, udah bener. Boga anak teh masyaallah. Masyaallah. Nah, pasantren ke coba tanya daekeun teh pasantren. Pasantren salap. Pasantren salap, Pak. Nya nama paling ge nyicingkeun ti Mama Marti. Paling ge nyicingkeun bae ieu budak balik pasantren kok tuh ngomong-ngomong mana? Coba tanya hayang naon? Sambarkeun sia ieu balik pasantren ngomong-ngomong mah hayang naon? Umur ge sabaraha mah umur. Cih, pasti nanyakeun umur emang emak tilok ngitung. Ieu kula ieu nu mantak make samping geus teu bagus ge eta teh demo sebenarnya mah. Paling ge kos kitu doang. Ulah leuwih ti 30 mah. Waduh, bibit kolot dia ka ditu na mah. Tah, eta paling ge sakitu santri salap bang demona teh kawin. Jak mana teh atuh kawin teh pan meureunan si anak teh si anakan aju engke kumaha eta si anak sia tah barang daharna. Mak, kula kan geus basantren. Ye, di dieu Tijan mah ye. Di dieu Sanusi ye. Di dieu Umul Barohin mak. Pinuh ku katauhidan mak, mama tugas mah ngawinkeun. Ka ditu na urusan kula. Masyaallah mak, Allah luar biasa. Atuh geus pokona mangke ge hese-hese teh mah balik deui ka emma mah.
santri paling sakit tenang mah pokoknya kula mah geus kawinkeun ka dituna geus tenang serahkeun ka Allah aing ngadengesnya mah gede hate tapi penyerahkeun ka Allah ge kudu syariat mah aya nu syariat aya nu tarekat aya nu hakikat kudu bisa tengah hakikat mah beuh budak kudu dikubur ya ya Allah ya tenang mah tenang kula geus diaji kabeh ku kula pokona mama ngawinkeun ka dituna pokona tanggung jawab kula mah aya tauhidan di dieu kudu jasa mah teu kan ngeunaheun ai make salap mah masyaallah segala rupa serahkeun ka Allah lamun Kangjeng Nabi ditanya ku sahabat ya Rasulullah abdi teh hayang sugih sanupang sugihna Allah penta kanu pangsugihna abdi hayang gagah sanupang gagahna Allah penta kanu panggagahna abdi mah hayang kuat nupang kuat da saha Gusti Allah penta kanu pangkuatna hayang naon penta ka Gusti Allah kitu Kangjeng Nabi mere cara penta hayang sugih ulah menta kamomonon urang Cisoka mah menta kamomonon atuh segala ka Gunung Kawi segala macam-macam minimal menta tulisan kaki Nurjaya bukunya nana ge susah suka Gusti Allah ani suka Allah penta ka Gusti Allah sugi nu menta kaya sahabat abdi mah hayang boga ilmu anu boga ilmu saha Gusti Allah penta ka Allah nu menta Gusti Allah pernah nyarios kieu kapan ana ilmu la ilmalak kaula ilmu anjeun ilmuwan mun eueuh kula lamun urang boga ilmu haju diaku ku urang sok dicabut deui ku Gusti Allah urang boga ilmu ulah diaku sebab cak Gusti Allah ana ilmu kaula ilmu anjeun la ilmalak eueuh ilmuwan maneh mah tuh ja ilmu nu aya di maneh teh nu aing sok ilmu nu aya di maneh ilmu aing titipan ti aing ketika maneh ngalaksanakeunana teh beres dicabut ku aing sia ilmu sia pencabutan ilmu teh kumaha cek sahabat ka Kangjeng Rasul pencabutan ilmu teh hiji ilmu nama aya ngan nu biasa munajat ka Allah meunaheun teu ngeunaheun nu biasa nikmat tahajud ieu mah teu ngeunaheun teu nikmat aya deui nu dicabutan nu biasa hudang ti penting teu bisa hudang pencabutan ilmu aya deui nu biasana manehanana bisa ngajar dengan tenang jeung santri kulantaran manehanana kuari geus beda lengkah-lengkahna jeung pamarentah maka teu dibere istiqomah jeung santri pencabutan ilmu belah dituna engke bakal paroho kuari bae kuari kula lamun nyoba ka Amir coba ti Kolam Muhammadun datang ka Anggeus dibere ku aing mir 5 juta ya aing mau 5 juta ayo coba ti Kolam datang tetep ceuli datang ka bisa pasti pohoan Ki Nurjaya ti Kolam Muhammadun datang ka bab ibtida be poho tak eta teh ilmu teh dicabut ku Gusti Allah dicarabut sebab naon nu ieu nyandung bae nu ieu mencitan kebo bae atuh geus beres dicabut tah itulah para jamaah luruskeun ka Allah ulah diaku ilmu teh ku urang nu Allah gunakeun sesuai jeung perintah Allah insyaallah batur bisa jamul jawame urang mangan sekadar bisa amil tapi lurus ka Gusti Allah amil bakal mabruk dibanding nu bisa jamul jawame ulah dikira gede kitabna haju hebat henteu sebab naon teu istiqomah ieu cara nu ku urang kuari keur dihaulan nu mantak urang daratang ka dieu kula ge terundang padahal mah diundang ku Subandi embung kula barang inget ka almarhum aing hayang babarengan di akhirat jeung Ki Subandi onam diundang ku nyana sangeuk inget ka almarhum Abuya Ardani emang kumaha kitu Kiai abah kula sok ngobrol Kiai serba bisa mah Abuya Ardani kula eta amun ngobrolkeun ngadengekeun serba bisa kumaha Abah kori nya nama bisa ceramah nya nama bisa mamaca nya nama mamaca tuh nya nama adu kikiran bae asakanya bae tolol meureunana mamaca kudu berobani nya nama bisa Masya Allah sagala bisa taki Ardani mah di samping eta tamarhaban nu kuari berkembang di ditu tuh di Kendal di pondok terus ka ditu ka rajeg eta teh meunang ngadidik Abuya Ardani istimewa
dan mantak oh berarti ahli Allah tur ikhlas hayang ka bawah ieu mah kula mah lain undangan ki Subandi ja lain kula mah undangan Abu Yardan ngan wasilahnya ana sih gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah balikan deui ialah Kangjeng Nabi Ibrahim Kangjeng Nabi Ismail salam titah dipencit nurut mudah-mudahan orang diberi anak sing narurut cara Kangjeng Nabi Ismail mudah-mudahan orang boga anak cara Kangjeng Nabi Ismail pinterna mudah-mudahan orang boga anak cara Kangjeng Nabi Ismail nurutna mudah-mudahan orang boga anak kos Kangjeng Nabi Ibrahim barahana loyalna jeung sagala rupana amin ya robbal alamin akhirna Kangjeng Nabi Ibrahim bebeja ka Siti Hajar neng kuari isuk-isuk tanggal 8 Zulhijjah ieu anak pandian nu rapih geus dipandian pakaian baju nupang bagusna sisiran anu rapih minyakan cek Siti Hajar dek ka mana emang dek dibawa ke tempat makan insyaallah tuh ku Siti Hajar dipandian geus dipandian di pakaian baju nu rapih bagus disisiran diminyakan serahkeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim ditungtun ku Kangjeng Nabi Ibrahim Kangjeng Nabi Ibrahim nyokot peso belati jeung tambang dina hate ibuna pan deuk makan si mau belati pan mawa tambang tapi teu nanya geus indit ditinggalikeun ku Siti Hajar datanglah kamina begitu datang kamina di dieu abah teh diinstruksikeun ku Gusti Allah titah mencit anjeun teh wahai Ismail cek Kangjeng Nabi Ismail di mana Allah ngainstruksikeun siap kula dipencit masyaallah kan ngan abdi wasiat cek Kangjeng Nabi Ismail ka abah di mana-mana kula dipencit hiji talian leungeun kula nu mantak di talian leungeun jeung suku abeh begitu kula meronta ka talian abah teu pati sedih jang abdi moal sedih sebab nu kadeuleu Allah budak 13 tahun pikir ku urang nomor kadua abdi wasiat di mana-mana abdi rek dipencit beungeut abdina ilal ardi coba sangharepkeun ka taneuh supaya besi abdi merenyi jeung ceurik abah ulah neuleuh merenyi abdi abah mah abah bae kena tenang katilu wasiat di mana rek dipencit abdi leungeun baju abah wayahna jubah abah kudu disingsatkeun maksudna abeh getih abdi ulah aya nu nempel selain ka taneuh besi kurang ganjaran abdi ku sebab ngecret ka leungeun baju abah nomor kalimana bejakeun ka ibu abdi ibu Hajar bejakeun kitu anak dipencit teh lain berarti ieu teu deudeuh jeung teu nyaah tapi dititipkeun ka zat nu maha ngahampura maha deudeuh maha nyaah maha sagala-galana urusanana leuwih tibatan indung jeung bapa ngurusan ka abdi bejakeun ka emak nomor kagenepna besi aya budak sebaya jeung abdi ulah dideketkeun ka abdi besi ngajerit tur ulah dideketkeun ka ibu abdi besi ibu abdi engke majarkeun abdi nomor katujuhna ieu baju abdi buka setelah abdi dipencit sanggakeun ka ibu jang pelipur lar supaya ibu ketika nanyakeun mana Ismail yeuh bajuna ai Ismailna ka mana dititipkeun ka zat anu maha ngurus urusanana leuwih tibatan indung jeung bapana maksudna kumaha bejakeun dipencit ieu bajuna masyaallah kari nomor kadalapana besi aya budak-budak saumur abdi salila setahun 2 tahun ulah keuna nyaba ka imah besi engke ibu abdi
nyebutkeun Ismail teh segede kitu baheula waktu dipencit teh ulah supaya ngomong kitu. Masya Allah karim. Eta wasiat diabadikeun di sejarah. Eta wasiat teh dibaca ku para aulia Allah. Eta sejarah teh dibaca ku ulama-ulama. Sagede Ismail, Kangjeng Nabi Ismail umur 13 tahun geus bisa wasiat model kos kitu ka indung bapana. Mangga bapak abdi besirek dipencit mah. Begitu ditalian Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Ismail ku Kangjeng Nabi Ibrahim, jol teh iblis. Cek iblis, wahai Ibrahim, aya eueuh sejarahna ti zaman Adam tepi ka ayeuna bapa mencit anak. Eueuh. Atuh kunaon maneh ieu mencit anak? Ieu mah mencit ke instruksi ti Gusti Allah. Selama instruksi ti Gusti Allah boro-boro anak aina nu kudu dipencit, pencit bae asal instruksi Gusti Allah. Waduh. Cak iblis ieu bagus moal bisa cenah teh mah. Moal bisa dirobah ieu mah. Sia, emang aing teu nyaho. Cak Kanjeng Nabi Ibrahim aing memang teu nyaho ka dia. Aing nyaho ka dia. Dia teh lain manusia. Dia tolol bae dia mah. Asalna Kanjeng Nabi Ibrahim karangkas heula hari teu meureun. Nyokot batu Kanjeng Nabi Ibrahim langsung dicekel. Begitu dicekel dibalangkeun bismillah Allahu akbar jeder timpahan Kanjeng Nabi Ibrahim ka iblis kena matana bocos matana besi aya polisi nu bocos matana eta berarti katimpah eta. Allah bocos aduh cak iblis teh aing kasih baik kos kieu cak kitu lah mal mundur aing mah kajian kumaha ge aing datang ka ibuna manya ibuna kudu ngameunangkeun mencit anak datang ibuna keur calik we ke bari nasbeh Allah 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 beuh ngeunaheun da lamun nyaba ka hiji awewe-awewena bari nyakelan tasbih tiis hate Allah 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 ieu mah lain. Waalaikumsalam ibu aya di mana tuh keur nonton TV. Masya Allah. Malah aya di Cisoga balik di Panggang. Allah Allah Allah. Nah, cek iblis. Assalamualaikum. Salam. Ieu hajar mohon. Nyaon teu? Anak Ismail tuh dek dipencit. Wah, banyak bapak mencit anak. Ih, kuari geus digolerkeun. Naon cenah nu mantak dipencit? Nanya teu ka Ibrahim. Nanya. Naon eta nu mantak dipencit? Nyana boga sangka bahwa eta teh instruksi ti Gusti Allah. Coba geuraan ka ditu. Salaki kulama nabi. Salaki kulama nabi. Nabi mah tilok bohong. Sekali instruksi ti Gusti Allah, pasti instruksi ti Gusti Allah. Lain cara kiai di Cisoka. Wah, tah mah kiai raradutan tah kos itu. Salaki abdi mah nabi cak jana. Pokoknya sekali instruksi pasti instruksi, percaya antep ke dipencit teu naon. Masya Allah eta indung kuat ke percaya jasa ka salaki lantaran salakina tilokna bohong. Kok mau kifudoli mah Masya Allah karim nyana mah setengah bajingan sebenarnya mah. balik peting ya orenganan ya Allah ya Rabbi mal bejakeun lah rahasia perusahaan teh mah. Atuh sia mah bapana bapak rusak. Tah ieu deuk percaya kumaha pamajikan kana jadi salaki. Balik di mana-mana teh kok parfumna lain deui Kak. Ieu mah rada tajem kieu. Biasana lain parfum boti mah ieu mah Kak. Lah budak tah. Orenganan. Mal bejakeun deui bel. Ieu mah baja, ieu mah Pak Kak. Ieu mah parfum awewe mah kos. Nyaho teh budak nyemprot lain deui cenah teh. Orenganan kanyahoana mah geus 7 tahun ditungtun muda. Aya anak saha deui atuh. Deuk percaya kumaha pamajikan kanu jadi salaki. Tuh. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah. Nah geus heseun iblis datang deui ka Kanjeng Nabi Ismail maneh teh dipake ka dedeh jeung kanya aku indung bapak di mana-mana ulin teh bapak mana jeung maman teh seserian ningali tingkah mana teh kuresep haju mana deuk dipencit ieu nurut bae selama perintah Allah cek Kanjeng Nabi Ismail kula moal kaluar ti perintah Allah
sebab abah kula nabi boga impian langsung ti Gusti Allah kita mencit kula leuwih ti dipencit kula siap nuturkeun lain ka Bapa tapi ka Allah Subhanahu wa taala bari nyekel batu ditimpah deui ku Kanjeng Nabi Ismail jager bae mata nu hiji deui kena buta beusi kapanggih jeung polisi buta nah iya atau abri nu buta atuh geus eta berarti lelengseran ti ditu eta ya Allah ya Rob jadilah kuari syariat ketika orang datang ke Mina nimpahan Jumratul Aqobah nimpah ula wusto Aqobah ula wusto Aqobah sasakalana eta ya Allah ya Rob langsung Kangjeng Nabi Ibrahim siap dek mencit Kangjeng Nabi Ismail alaihi salam geus digolerkeun di dinya disiap dek dipencit ku Kangjeng Nabi Ibrahim Bismillahi Allahu Akbar tarik kaluhur tarik dekat tungkulkeun kadap teterak Kangjeng Nabi Ismail abah sing teger atuh ulah boga karunya ka abdi ai instruksi ti Gusti Allah mah kerahkeun tanaga abah ulah aya karunya abdi geus siap jasa sakali deui bismillahirrahmanirrahim akbar tarik ka luhur kenceng kahandapkeun deui teterak sama sekali teterak udah Kangjeng Nabi Ismail bah coba ganti pesona bah coba ganti pesona ke heula ieu abah lain lalagaan ieu pesoke urang coba heula ka tangkal korma langsung dibabetkeun ka tangkal korma cek buntung tangkal korma coba ka batu langsung dicoba ka batu dak beulah batu kurang kumaha abah kurang kumaha coba sakali deui bah ieu pencit nu pancang jasa ieu kula teu kuat jasa geus hayang kapanggih jeung Allah masya Allah karim tasi keimanan jeung katauhidan model kos kitu budak umur 13 tahun budak umur 13 tahun di Cisoka mah kieu can lempeng can lempeng ieu mah geus pohara tauhid ka Allah manteng na pohara ya Allah ya Rabb ai kieu ti Nurjaya mah lain deui nah pencit deui sekali deui begitu dek dipencit deui falamma begitu Kangjeng Nabi Ibrahim geus dek nyiapkeun pepencitan anu katilu kali Allah ngainstruksikeun Jibril cokot embe nu panggedena anu aya di sorga nu baheula embe Habil bawa panggul ku anjeun gantian Ismail Masya Allah Kangjeng Nabi malaikat Jibril alaihi salam nyokot embe langsung dipanggul ku malaikat Jibril dibawa ka dinya wa fadainahu bizibhin azim digantian wahai Ibrahim wa nadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya cek Allah anjeun geus ngabenerkeun kana impian anjeun teh diangkat jadi khalili kekasih kaula tetapi kuari geus aya gantina tah embe ti sorga langsung Kangjeng Nabi Ismail na dikagigirkeun digantian ku embe cek Kangjeng cek malaikat Jibril Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar cek Kangjeng Nabi Ibrahim la ilaha illallah wallahu akbar cek Kangjeng Nabi Ismail Allahu akbar walillahil hamdu urang-urang nyaho beta orenganan maca beta kiato teu nyaho rongengna tah kuari we nyaho orenganan Allahu akbar nu pertama ucapan malaikat Jibril alaihissalam Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar dijawab ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam la ilaha illallah wallahu akbar cek Kangjeng Nabi Ismail Allahu akbar walillahil hamd pencit kiresel wa fadainahu bidzibhin azim inna kadzalika najzil muhsinin Ibrahim di alam ku Gusti Allah moal aya salila dunia aya nu nandingan ka anjeun wahai Ibrahim
kepasrahan anjeun ka kaula, kabageran anjeun terhadap umat, kadedeh anjeun terhadap umat, kabarahan anjeun terhadap umat, maka bakal diabadikeun terus. Setiap manusia datang ka kiamat bakal nyebut-nyebut anjeun. Urang maca kama shallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim, barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita. Nah disebut sholawat Ibrahimiyah, mun dibaca ba'da sholat 7 kali, tapi ba'da subuh mah 40 kali. Insyaallah bakal dijadikeun jelema anu murah hate, tur bakal dijadikeun jelema nu sugih bari daek sedekah. Tah kan loba jelema nu sugih tapi hese ka sedekah. Beuh, eta mah merepet dur-dur pet. Atuh pada teh koret aya 3 bagian, aya koret merepet, aya koret merepet dur-dur pet. Aya koret doang, aya koret merepet, aya koret merepet dur-dur pet. Aya koret doang mah koret doang kata tangga koret, tapi kanyana mah jeung pamajikan bager biasa. Koret mah kayak koret merepet mah tatangga teu dibere, anak teu dibere, nyana mah jang nyana aya, eta ngaranna koret merepet. Koret merepet dur-dur pet mah tatangga teu dibere, anak pemajikan teu dibere, nyana ge hayang jajat menta. Contona sieu. Eta kan merepet dur-dur pet boro-boro jang batur jang nyana ge hese jasa. Ya eta mah boga lauk tembangnya ditenden di handapan anggal. Kanyawan ceulina ku cucurut. Ya Allah ya Rabb. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terjadilah seperti eta Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Kangjeng Nabi Ismail. Tah tanggal 8 pepencitan mimpi nu pertama naon kitu ngaranna, mimpi nu pertama tanggal 8 Kangjeng Nabi Ibrahim encan engah ditebuslah ku onta 100. Malam 9 ngimpi deui ditebus deui ku embe jeung onta 100. Malam ke-10 ngimpi deui terjadilah pemencitan anak nu ngaran Ismail. Datang ka ayeuna terus diabadikeun udhiyah teh mencit kadanan cara Kangjeng Nabi Ibrahim mah 1000 embe 300 munding 100 onta atuh hiji-hiji Haji Pendi. Ieu mah kamari kabeja ribut jeung tatangga. Ribut aya naon makan belati geus dikieu-kieu. Horenganan ngabagina teu akur. Buntut ka imah cenah. Ceker imah. Hate imah. Hulu imah. Cek tatangga aing naonna goblok. Ribut. Kadanan mereka batur dulu aya ge ngabagi geus teu beres. Masyaallah eta ge sapasar kemis ngan eta-etana doang henteu nu sajeun mah teh. Di Cisoka mah kabehan. Ya Allah ya Rabb. Nailah nyaritakeun Kangjeng Nabi Ibrahim jeung Kangjeng Nabi Ismail intina hiji urang ciptakeun gerageh di urang suasana model Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Urang tuturkeun kabageran Kangjeng Nabi Ismail dengan sendirina manusia bakal menyerap naon nu aya di urang. Sebab ku kabageran Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam jelema daratang hayang disyahadatan. Loba nu ti Jararaut ti Baghdad ti Iran ti Turki datang ka Kangjeng Nabi Ibrahim teh ngadege ka isimawan Kangjeng Nabi Ibrahim langsung maca 2 kalimat syahadat tanpa kudu lelempangan cara kifudoli sapeting 3 panggung. Beuh lain haju maraca syahadat pugunya nanaga subuhna kieu teh. Allahumma hidini ban. Cak anakna, "Bah, emang duha teh naon?" Loba omong dia. Atuh lamun anak kos kitu atuh masyarakat ge leuwih ti kitu sarua bae. Kabehan horenganan. Nah iyalah urang tuturkeun ciptakeun contoh Kangjeng Nabi Ibrahim. Kadua Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam berlanjut ti Mina terus datang ke tempat pangsaian Mas'a. Iyalah nuturkeun Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam Siti Hajar. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kiai-kiai urang nu laluhung kira Syamna di dieu di ditu Abuya na Bu Kiai Abdul Halim na di dia Abuya Ardani na
ieu teh jadikeun contoh ku urang kabehan lain sakadar ilmu dibaca na hungkul tapi ieu ke masyarakatan meureun nu mantak masyarakat teh ngimplet teh bisa daek belajar marhaba bisa daek baca sholawat di dirina meureun aya marhabaan hartina aya marhabaan teh cinta ka Kangjeng Nabi hartina aya sholawatan teh cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuk urang babarengan cintakeun ka Allah cintakeun ka Kangjeng Rasulullah belah dieuna cintakeun ka para wali-wali Allah belah dieuna pisan cintakeunlah ka para ulama warasatul anbiya tidak terkecuali jakabehan ge urang teh butuh syafaatil uzma ayeuna beda-beda urang teh pakaian keur kieu make jubah keur kitu make samping kieu make jas kieu make pakaian polisi ketika urang Allahu akbar mah hate urang sarua ka Allah polisi hanya jadi pengamanan hungkul untuk dalam negeri berikut hukum TNI untuk pengamanan dalam berikut luar negeri eta teh jangamankeun negara urang bertugas supaya manusia aman diamankeun ku manehanana bisa ibadah tentrem ka Gusti Allah bisa ngaji tentrem ka Gusti Allah bisa ngembangkeun agama lillahi taala jadi alhasil eueuh salahna polisi jadi polisi ka Allah abri jadi abrina ka Allah presiden jadi presiden ka Allah menteri berikut gubernur bupati kabehna perangkat ka Allah urang masyarakat mah tuh komo kegiatan naon sarua pada ka Allah ai ka Allah nuturkeunana Kangjeng Nabi nuturkeunana para ulama para aulia Allah tuturkeunlah eta ulah mengkal ulah empungkal pengkol nu mantak nu paling hebat dina Al-Qur'an kan dijelaskeun innallazina qalu rabbunallah tsumma istaqamu masyaallah jelema nu ngomong rabbunallah tsumma istaqamu istiqomah teh dina syariat nu bersyariat dina syariat nu bertorikoh dina torikoh nu berhakikat istiqomah dina hakikat insyaallah eta teh bakal fala khaufun alaihim walahum yahzanun moal aya khauf jeung moal aya hazan boro-boro di akhirat boro-boro di kuburan di dunia keneh ge ahli Allah ma fala khaufun alaihim walahum yahzanun ahli syariat lamun urang ngomong rabbunallah tsumma istaqamu istiqomah dina syariat insyaallah maut di jero kubur moal aya khauf jeung moal aya hazan moal aya sieun ibu bapak maut begitu maut bakal aya pertanyaan malaikat lantaran di dunia di dunia disebut Allah tsumma istaqam istiqomah dina syariat artina istiqomah dina syariat teh kumaha lamun haram singnya haram kenana ka hate urang oh ieu mah haram lamun makruh cek hate ieu mah makruh ieu mah wajib cek hate ieu mah wajib urang laksanakeun ieu mah sunah yeuh urang laksanakeun ieu mah mubah oh ieu mah mangga rek kumaha oge geus nu haram haramkeun jauhan nu halal halalkeun silahkeun nu wajib laksanakeun istiqomah ulah nu haram di halal nu halal di haram ieu lah nu bakal cilaka sebab teu istiqomah panjang urang menceritakan tentang sumastaqamu datang kad fala khaufun alaihim walahum yahzanun kabelah ditu nama jelema nu kos kitu teh ulaika ashabul jannah khalidina fiha jelema nu Allah pangeranna istiqomah dina syariatna bakal diasupkeun ka sorga Allah subhanahu wa ta'ala di sorgana lain ngontrak sapoe dua poe tapi khalidina fiha mudah-mudahan ku cintana urang ka Allah ku cintana urang ka Kangjeng Rasulullah cintana urang ka para ulama cintana urang ka para aulia Allah urang dijadikeun ku Gusti Allah ashabul jannah amin ya rabbal